Iya iya, ku aing gawean pisan budak ieu. Geus lah, ku aing gawean geus, geus. Wong tua nu darieu tulungan kuring atuh, kuring teh keur aya paniatan. Minta tulung naon jang? Ah, tuh eta saha nu ieu nu ngomong? Iya meureun nu nungguan di dieu. Geus nyana ulah sieun coba age ngomong naon kayang nyana. Mbah, atuh ieu tulungan kuring, kuring teh hayang kaya, Mbah, tulungan. Gampang jang hayang kaya mah asal aya syaratna. Syaratna naon, Mbah? Aing mah cukup kopi jeung udut. Atos aya Bah rokona mah, tapi kopina teu acan meser, acisna teu aya deui. Alah, goblok sia. Hayang.